5.000, Neng. Yeay, mending mahal. Ari hayang nu murah mah lain tim ayam atuh, Neng. Tim naon atuh, Mang? Yeuh, tim munding arek. Dari Telkomsel. Din. Nyawa. Rek ngilu nembak jurik eh. Jurik awewe atau jurik lalaki, Wak? Jurik awewe ieu mah. Anjing, euy, ngilu ah, Wak. Sugan we jurikna geulis. Jeung deui Udin mah resep da newak jurik awewe teh. Geunyal. Dari Telkomsel. Kunaon maneh mawa mobil meni apeng-apengan? Biasa ieu ngudag setoran. Nah, lompat ka mana kitu setoranna mani diudak-udak? Eh, dinya mah ngabodor teh ah, teu rame. Dari Telkomsel. Mak, Mak, tadi nilai matematika Udin kenging 10 da. Alhamdulillah sae diningan anak emak teh. Oh, nya atuh Udin teh atuh. Ari hasil THB na langsung diparios ku pak guru kitu, Din? Henteu. Nah, cek saha atuh Udin menang nilai 10 teh? Meureun eta oge. Dari Telkomsel. Sahabat Rama, saatnya cangehan. Iding, maneh teh geus nyandu ngaroko teh? Ngaroko mah teu nyandu, mun menta roko nyandu. Lila-lila mah ngarokona nyandu, menta roko nyandu. Mugia we cing ari ikhlas atuh dipentana. Ah, sia. Dari Telkomsel. Aing ah, eueuh nu mati. Ah, obat nyamuk zaman ayeuna mah tinggal banto we angger. Nah, teu mati kumaha atuh, Din? Ya buktina unggal peutingnya Udin teh teu bisa sare tibra. Salah obat atuh da. Ari hayang tibra sare mah lain ku obat nyamuk, tapi ku obat tidur. Dari Telkomsel. Iteng, tong neundeun kulkas di deket kompor bisi matak. Jadi matak naon kabayan? Jadi matak panas tiris deuleu. Dari Telkomsel. Punten juragan, bade nambut paneker kulan. Teu boga paneker mah, ayo ge korek api. Sawios gan lah, da sami bae. Tah atuh yeuh yeuh. Sakantena we sareng etana gan. Etana teh naon? Eta sareng rokona we gan. Dari Telkomsel. Ici ka dia gara Ici. Naon Din, mana emang ngajak ulin wae ah? Orang apa kan di dunia teh tangtu aya papasanganna. Siga beurang jeung peuting atawa putra jeung putri, terus deui dewa jeung dewi. Tah lamun penjahat papasanganna jeung naon tah? Penjahat mah papasanganna mah jeung penjahit meureun. Dari Telkomsel. Ari maneh geus di mana Nini? Kemajuan, Pak. Nini teh geus ngadengikeun organisasi jeung ibu-ibu tetangga. Nyaeta organisasi PNK. Partai? Sanes. PNK teh Persatuan Ngalakutu. Golodok teh kudu dipanjangan tah geura. Dari Telkomsel. Jakarta, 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 Jakarta. Jakarta, Pak. Heeh. Oh iya dia, Pak, ya kaleresan aya keneh jadi nah, tadi dia calik napanya? Mohon, mohon, mohon. Sawios dusna mah di payun, Pak. Oh, mohon. Barang nepi ka Jakarta. Rambutan habis, rambutan habis, rambutan habis. Kusaha, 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 kusaha. Nya, cek aing oge. Tong diteundeun di hareup, jadi rambutan keur ngirip incu teh beak. Dari Telkomsel. Barudak, sato naon anu ngabahayakeun ka manusa? Maung, orai. Buaya. Nya eta. Bener, cik sato naon deui lian ti eta? Jawab ku maneh, Udin? Cak-cak, Bu. Cak-cak? Naon bahayana cak-cak? Eta we pedah cak-cak masuk ngebeja-bejakeun rusiah batur. Pan saur pibahasa oge. Kade cenah bisi aya cak-cak bodas. Dari Telkomsel. Udin, sato naon anu sukuna dua? Hayam, Bu. Ayeuna upami sato anu sukuna seueur naon tah, Din? Tinggi, Bu. Salain ti tinggi, sato naon deui anu sukuna seueur tah? Banteng, Bu. Harnaha buat banteng? Nya ari bantengna seueur mah sigana di nu televisi geuning nya pan sukuna ge pasti rea. Rea pisan sih, Ibu. Dari Telkomsel. Buah si mana lagi 5.000 sakilo. Buah si mana lagi 5.000 sakilo. Yo, di dieu buah si mana lagi 4.000 sakilo, di ditu mah 5.000, di dieu 4.000, mangga Bu. Mangga ibu-ibu, si mana lagi 3.000 sakilo, 3.000. Di dieu mah 1.000 sakilo tah Bu, tah mangga baragus keneh Bu, 1.000 sakilo. Si mana lagi? Sakilo dibayar sakilo gratis. Si mana lagi? Haratis sadayana Bu, mangga canak sareng tanggunganana. Si mana lagi? Saya dayana gratis. Tuh di rompok aya keneh 2 karung deui. Ke ku abdi dianterkeun. Dari Telkomsel. Kabeureuyan mah tara ku tulang munding tapi ku cucuk peda Udin. Aya Bu nu kabeureuyan ku tulang munding Bu. Saha Din? Eta buta. Dari Telkomsel. Din. Naon wa? Kunaon maneh teh meuni lalung sakitu euy? Iya teh geus saminggu Udin teh nya teu nginum. Har, nah kunaon kitu meuni teu nginum kitu? Nya eta da sieun ditewak polisi. Da cek beja mah cenah anu sok ngarinum teh ditarewakan polisi. Dari Telkomsel. Sahabat Rama, saatnya Cangegar. Saksikanlah hiburan 7 hari 7 malam. Saksikanlah malam Senin Wayang Golek Dalang Asep Sunandar Sunarya. Malam Selasa Wayang Golek Dalang Dede Amung Sutarya. Malam Rebo Starling Putra Sasangkala. Malam Kamis Nonstop Dangdut. Malam Jumat Sandiwara Sri Tunggal. Malam Sabtu Kasidah Modern Artarbia. Malam Minggu Wayang Golek Dalang Ade Kosasi Sunarya. Tapi di hadapan runtuyan acara tadi, aya keterangan sebagai berikut. Sadayana tina kaset. Hatur nuhun. 7 hari 7 malam. 7 hari 7 malam bersama kaset. Dari Telkomsel. Mama, mama, tadi wengi raraosan teh tsunami mah aya lini, ni gede. Tsunami? Jam sabaraha? Jam 2 wengi mah. Nya eta we pas gugah teh ranjang teh kekuat ririeugan. Hush, eta mah lain tsunami. Bapak maneh tah motah teuing. Dari Telkomsel. Udin, maneh nyaho teu pagaweanna dokter spesialis bedah plastik? Naon anu beungeut di rubah-rubah irung dibancungkeun nu karitu? Heeh, tah maneh nyaho teu make naon ngoperasi plastik teh? Amun teu salah mah nya eta teh aya ember urut, terus aya plastik urut. Ah naon we nu aya urut-urut ngaranna plastik. Tempelkeun na irung. Dari Telkomsel. Sanajan mobil kuring kaluaran tahun 60-an, tapi tanagana mah masih keneh hebat. Kitu deui bensinna mah ge irit. Kungsi ka mana wae eta mobil teh? Ka Surabaya ge kungsi. Bandung Surabaya teh ngan ukur sapoe sapeuting, nyantai we da teu kungsi ngebut urang mah. Beak sabaraha litereun? Bandung Surabaya mah ngan ukur 50 liter. 50 liter? Asa teu mungkin 50 liter mah. Teu percaya, beak 50 liter. Bisana irit kitu teh bensinna dicampur. Dicampur naon teh bisa irit kitu 50 liter nepi ka Surabaya Bandung? Dicampur ngadorong. Da mobil lama ngan ukur nepi ka Sumedang, sabada mogok terus disurung ditaikeun we kana truk. Dari Telkomsel. Ai balong teh geus dipelakan lauk acan wa? Enggeus, nah kunaon kitu Din? Nah, ningan teu katingali aya berebes-berebesna. Nya moal katingali atuh Din, da berebes mah jauh, ayeuna ge di Jawa. Oh, di Jawa. Dari Telkomsel. Udin, Udin, lamun BSM diganti jadi rumah sakit, Udin setuju teu? Ah, Udin, nya setuju atuh, Tante. Naha setuju? Nya kan BSM. Heeh, alus kan eta teh rumah sakit Mata Subroto. Dari Telkomsel. Bapak urang dalang dah ayeuna mah. Waduh, si Udin mamanya bapana dalang. Maneh mah ditanya teh sok tara nyaho. Nyaho sok nanya. Sok, Ari Arjuna saha? Arjuna wayang. Ah, maknya anak dalang teh nyaho Arjuna. Nya, ada abi mah lain dalang wayang. Dalang naon atuh? Dalang kerusuhan bapak mah. Dari Telkomsel. Men, beli HP urang euy lah. Murah ngan 200 ribu. Gening meuni murah, HP urutnya. His, lain lalawora teuing. Ieu mah HP second. Heeh, sarua atuh kete kehead. Teu bisa, tetep beda atuh. Beda lebah mana adidinya? Ari urut mah bahasa Sunda, ari second mah bahasa Inggris. Dari Telkomsel. Sabar tahun didinya dihukum? 5 tahun. Pedah naon dihukum? Ah biasa we mah hanjel mah. Ari didinya sabaraha tahun dihukumna? 10 tahun. Tah pedah naon tah? Pedah meupeuskeun kaca. Oh, nya meupeuskeun kaca make dihukum 10 tahun. Daek sumpah, nya pedah meupeuskeun kaca. Kaca naon? Kaca kapal selam. Dari Telkomsel. Nini teh meuni bager ka aki teh. Pas aki dahar, nungguan we aki dahar teh. Duh, meni teu aya kakiranganana nini teh satia ka aki. His, lain gitu aki. Nini nungkulan aki dahar teh maksudna lain rek ngawulaan. Da aya kakurangan mah aki bisa ngincik sorangan. Ya, ari-ari atos kanggo naon atuh bet ditinggali wae aki teh keur dahar teh. Apanan ngadagoan aki beres daharna? Eta huntu palsuruk diinjem ku nini. Dari Telkomsel. Punten dok, saya teh punya penyawat insomnia dok. Maksud bapak penyakit anu teu bisa sare teh apa? Leres dok, tos 2 sasi abdi teh tos insomnia. Nah, ari bapak gaduh ieu atuh pikiran naon? Apanan nyuluran tetangga ngarona. Terus anjeunna masihan artos nya lumayan we Pak kanggo nami-nami resiko. Teu sare teh anjeun mah lain insomnia tapi insom duit. Dari Telkomsel. Punten Kang, bade tumaros. Oh mangga mangga. Dupi jalan di Ponegoro akang terang? Oh terang pisan teh. Ayeuna teteh lurus nya. Mun? Tah ti lurus eta teh belok kanan sakedik. Ya belok kanan tah eta terus jalan di Ponegoro ibu. Oh, saya atuh ari kitu mah. Upami jalan Pramuka akang terang Kang? Oh atuh apa atuh tong boro jalan Pramuka, tepuk Pramuka nage apa? Tah dangukeun. Kitu ibu. Dari Telkomsel. Sahabat Rama, saatnya Cangegar. Assalamualaikum, nepangkeun abdi Tante Heni. Haiya, oi kokorobet. Ali mari kitu mah. Dari Telkomsel. Saya mah bingung euy. Nah, nyanyiin kue teh teu bisa teuas. Atuh endogna make endog naon? Ku endog merikung sih, ku endog hayam pernah. Ngan hasilna teh kuehna bieu teu teuas-teuas. Ya da didinya masalah atuh. Nah kumaha atuh nya? Didinya hayang apa resep nyieun kue supaya teuas? Heueuh ya hayang nyieun kue keur mertua. Coba kena kieu nya, tah enak adonan jeung endog kabeh dikocok nya. Tah geus dikocok kitu purulukan semen. Sok geura. Dari Telkomsel. Cobi anak-anak teraskeun kalimat anu ibu sebatkeun nya. Mangga Udin. Ibu guru angkat. Udin. Mios, Bu. Leres, pintar gening Udin teh. Sok ayeuna sakali deui Din. Ibu guru ibak. Udin. Ningalikeun, Bu. Udin, karep maneh. Dari Telkomsel. Udin? Naon Ici? Nah, maneh teu nyisiran nya rek ka sakola buukna cak-cakan ih. Ada teu gaduh ieu, teu gaduh sisir Udin mah. Lain nginjep atuh ka urang atau ka lanceuk maneh? Harari Ici, apa abi mah nyalira tunggal abi mah teu gaduh ka raka, teu gaduh adi, teu gaduh awewe. Atuh nginjem ka bapak maneh. Da kolot mah geus tangtu boga sisir Udin. Nya eta da si bapak ge kan botak. Dari Telkomsel. Bu, tah ieu teh landong teh cairnya Bu nya. Leueutkeun ka Putra 4 sendok makan. Ah, ketinggal nama moal tiasa, Dok. Nah, abdi mah sendokna mung gaduh 2. Dari Telkomsel. Pak, punten Pak gugah heula Bapak. Bapak. Aya naon Sus atuh? Aya naon ieu teh? Meni tabuh sabaraha ieu tabuh 11 ngagugahkeun abdi. Ieu Bapak tuang heula obatnya tos waktosna. Mohon mangga. Ari obat naon Sus? Obat tidur, Pak. Apanan aing teh geus sare Sus, teu kudu make obat tidur. Dari Telkomsel. Obrolan anak hayam jeung indungna. Ngadahar naon maneh teh? Iya bubuk kue mak. Tadi manggihan di pasar. Montong di dahar, piceun. Gila, ih urut jelema. Dari Telkomsel. Carita sabangsa orai. Mak, mak, nahanya letah urang teh aya peurahan. Nya ari kitu mah atuh kasep. Aduh, ujang teh reuwas atuh kareureunahkeun puguh we da. Lamun eta letah urang teh aya peurahan, na moal bahaya kitu. Heueuh nya bahaya ku naon? Heueuh, tadi teh ujang teh kagegel letah teh. Dari Telkomsel. Mak, mak, tadi di kelas ibu guru naros da ka Udin. Kieu tah naros teh. Saha nu sok ngompol? Nah, terus Udin, eta ngajawab kumaha? Nya terus Udin teh ngacung we leungeun nya. Ih, alus wanteran, emang naroskeun naon deui ka Udin? Nya naroskeun cenah pagawean abah jeung emak teh sapopoe naon? Terus diwaler kumaha ku Udin? Nya pagawean sapopoe abah jeung emak teh nya pasea we tiap poe. Dari Telkomsel. Udin, urang ulin papasangan deui heuh? Sok lah. Leupeut papasanganna jeung naon Din? Jeung gorengan atuh. Nya, ari gula papasanganna jeung naon? Jeung kopi. Ari kerupuk jeung naon? Kala kerupuk, kerupuk jeung bonteng. Nya bener ih Udin, cik ayeuna sebutkeun. Tah, papasangan hansip naon tadin? Kokol. Salah. Naonnya bangsat meureun? Salah. Naon atuh? Bisi maneh hayang apa leuh? Papasangan mah nya eta drum. Nah, drum. Sok we ku maneh tempo di jalan-jalan. Lamun aya nu hajat, pasti sok aya nu masang drum. Tah, gigireunna teh heuh aya hansip anu nangtung. Ah, dinya mah teu rame ah. Dari Telkomsel. Anak-anak, ayeuna urang belajar sejarahnya. Coba Udin, di mana tempat kejadian perang Diponegoro? Apa Bu Udin mah? Di mana ari apal teh kasep? Eta tah di halaman 24 buku sejarah kelas 2 SMA. Nah, Udin mana ter ngabodor, teu bosen disetrap ku ibu, kaharep deui maneh. Dari Telkomsel. Sok Udin, ayeuna ibu rek nanya deui nya, teu apal keneh maneh kaharep deui nya. Sok, perang Diponegoro iraha lumangsungna? Bana maghrib sateuacan Isya, Bu. Naha? Apanan 1825 dugi 1830 teh sami jeung bada maghrib sateuacan Isya. Cek ibu oge maneh kudu bener Udin kaharep deui. Dari Telkomsel. Sahabat Rama, saatnya cangehan. Udin, Udin. Naon, Ici? Maneh apal teu psikopat teh naon? Naon, naon? Psikopat. Oh, psikopat. Apa tuh eta mah? Naon? Psikopat, aya psiko 5, psiko 6, itu lain. Maneh mah teu rame. Dari Telkomsel. Puisi hitut bagian kaopat. Jalma nu boga rasa karunya, jalma anu muncul saumpama urang atawa batur nahan hitut salila-lila. Jalma anu sangsara lamun hayang hitut tapi teu bisa dut dut dut. Jalma anu tagiwur waktu hitut boga usaha hayang ngeureunnan hitutna dina kaayaan datit tut hitut. Jalma anu berehan Lamun hitut, hitut masuk dibagi-bagi ka batur. Jalma nu teu boga ka era, lamun hitut geus tarik jeung bau. Lamun jalma anu apik, hitut masuk dietik-etik nepikeun ka Dari Telkomsel. Puisi Hitut bagian kelima. Jalma anu boga jiwa bisnis, dina dut hitut manehna bari narik nafas panjang. Lamun jelma anu sial, ari nu hitutna batur, nu dituduhna manehna. Jalma nu boga bakat kana musik, lamun hitutna boga nada dut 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 dut. Lamun jalma nu praktis, lamun hitut dibarengan ku ngorong. Jalma nu boga rasa nyaah gede ka kulawarga, lamun dek hitut ngadagoan heula ngumpulna anak jeung pamajikan. Jelma nu picilakaeun, lamun hitut dihareupeun maung kajajaden. Lamun jalma nu panyakitan, palebah hitut bari jeung ambeien. Jalma nu boga harta rea, lamun hitut kaluar emas. Dari Telkomsel. Ranginang Bu, ranginang. Ranginang Ibu, ranginang. Kang, buatan mana ini teh, Kang? Bade Ibu, ah iya ranginang buatan Garut Bu. Upami digoreng tahnya bekah deng rangu Ibu mangga. Nya eta abdi teh resep ranginang teh, tapi nu teu beukah. Aduh Ibu, nya gampil atuh Ibu, sok mangga Ibu ngagaleuh heula sabungkus. Ras ngagorengna entong diseunan. Insya Allah moal bekah-bekah Ibu. Dari Telkomsel. Pak, Pak, Ici tas dibagi rapot, Pak. Oh, atos. Cik ningali rapotna. Tuh, dina meja. Sok canak atuh ka dieu enggak? Ya, Pak, ya. Nah, rapot teh meuni goreng kieu. Ieu beureumna meuni loba kieu. Gawe naon wae atuh maneh teh Ici? Nah, ada rapot abdi mah teu aya beureumna, Bapak. Ari ieu teh naon tah sidik tah beureum ngajeblag. Mana? Har gening ieu mah rapot anu Bapak. Nya, ieu mah rapot Bapak basa sekolah SD. Dari Telkomsel. Mamah aya. Aya, Pah. Si Lingling aya. Aya, Pah. Si Simsim aya. Aya, Pah. Jadi sarerea ayanya. Aya, Pah, sadayana ge aya. Papah masing reuk-reuk wae, sadayana putra, papah sareng wargi-wargi papah tos araya di dieu. Lain soal papah teu regreg, nu dipihanyakalkeun teh. Nah, marane sararea aya di dieu. Ari nu ngajaga warung saha? Dari Telkomsel. Aya ku aneh eta sifat manusianya sapi. Aneh kunaon hayam? Nya sok we pikir cing asak atuh sapi. Naon hayam? Soal nasib kuring teh bangsa hayamnya, ari ti leutik diurus di hade-hade, nah ari geus gede sok dipencit. Nasib kuring ge sabangsa sapi ge teu beda jeung anjeun. Nah ari kitu kumaha kitu? Nya sok we Bandungannya, apanan unggal isuk-isuk susu kuring teh nya tah ku batur-batur ku manusa teh diperesan we ari dikawin henteu. Dari Telkomsel. Tah, Pak. Ieu takaran obat teh kedah dituang ku bapaknya. Muhun dokter, ari sadinten 1 kali 3 sendok. Sendok naon ta dok? Asa kirang kabaca ku bapak mah. Oh, 1 kali 3 sendok temok, Pak. Dari Telkomsel. Ari Surabi jeung hayam heula mana? Nya heula Surabi atuh, pan nu dipangheulana disebut eta Surabi. Salah, nya heula hayam atuh. Naha? Pek we Surabi jeung hayam rendengkeun, terus gebahkeun. Pasti heula hayam lompatna, da Surabi mah teu bisa lompat. Bisa ada si Ici. Dari Telkomsel. Tante. Aya naon Udin? Ih tante meni geulis ih. Nya geus tangtu atuh perawatan tante teh. Ya Allah, eta salira tante meni barukah. Tante eta nya sok ngeueum di minyak tanahnya. Eh, si Udin sakaba-kaba sanes. Tante teh bekah kieu teh sok ngamaman pais orok sareng pepes setup. Dari Telkomsel. Bilih Aki aya kapanasaran, sok sebatkeun we Ki. Aki teh hoyong naon? Ya, Aki mah aya kapanasaran ngan hiji. Hayang ngasaan ti kotok garing, Jang. Ah, Aki masuk aya-aya wae. Maknya hoyong nuang ti kotok garing ari Aki. Nya geus atuh ai moal ditedunan mah. Ah, urang mah rek neangan sorangan we. Ah, geus Ki, tong neangan sorangan da Aki teh keur gering. Keun we, saya nu neangan nya Ki nya. Tah, ieu Ki, ti kotok garing teh. Ah, ulah diasungkeun ka Aki. Sok we heula asaan laku di dinya. Mung Aki ngasaan ti kotok mah. Sok sok cobaan heula aku di dinya. Geus teu nyaah nya ka Aki teh. Sok buru. Aduh, bingung kumaha nyaan disangka teh nyaah, itu bingung teh kotok mung teh kumaha atuh Ki. Heeh, sok buru atuh asaan heula. Nya atuh Ki. Ngeunah henteu? Henteu Ki, pahit pisan. Kumaneh bae nu cager eta tai kotok teh karasana pahit pisan. Aduh, komo ku aing ah nu gering kieu. Piceun piceun piceun. Geuleuh aingnya. Dari Telkomsel. Anak-anak. Iya, Bu. Sing sebutkeun rupa-rupa tulang. Aya tulang naon bae coba? Hek Udin naon wae coba? Tulang hayam, tulang anjing, tulang tulung, tulang taleng. Hap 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 hap. Udin, ka dieu pindah ka hareup. Angkat sampean sabelah. Naon Ibu, Udin salah naon? Bongan atuh ngajawab teh tulang ajar. Dari Telkomsel. Ih, bau. Udin hitutnya. Henteu, Udin teu hitut. Ah, si Udin nih mah nu hitut teh, da si Udin mah hitutna sok loba-loba teuing. Henteu, Udin mah ngan 3 kali dah hitutna. Tuh kan, ngaku Udin hitut. Dari Telkomsel. Sahabat Rama, saatnya cangehan. Daniel, naon anjing? Adio anjing, sia nyawa teh anjing, aing anjingnya 7 bulan kamari aing diberi anjing ku si Joni bedog anjing. Eta mah anjing, anjing halus anjing. Eta anjing teh ku aing dikukut anjing. Nepikeun kumaha dikukut? Nepi ka gedena anjing, eta anjing anakan anjing. Lucu si anjing, anak anjing eta teh anjing. Anjing eta mah ku aing anjing sok diadu-adukeun jeung anjing tetangga aing anjing. Saha nu menang goblok? Eh anjing, anjing tetangga aing eleh ku anjing anjing. Tah anjing aing teh atuh anjing. Kieu-kieu oge jago miara kana anjing mah anjing. Sok anjing bisi sia rek mangukutkeun anjing ka aing anjing. Anjing nu dipiara ku aing mah moal eleh anjing ku anjing-anjing lain. Ari si anjing, aing teh lieur anjing. Mana nu anjing, mana nu maneh anjing. Anjing teh geus ah tong ngomongkeun deui masalah anjing. Eh anjing rek ka mana ka dieu lah anjing. Rek neangan anjing nu model sia anjing. Eh si anjing. Dari Telkomsel. Ari Aki rumah tangga jeung Nini teh geus sabaraha taun? Aki nya aya weh 60 tahun malah jang. Eta rarasaan Aki sajero 60 tahun teh kumaha Ki? Ah, asa sakedeung. 60 tahun rumah tangga jeung si Nini teh asa ngan sajam. Uluh uluh, nah bet asa sajam Ki? Nya, ngan sajamna dina jero sumur. Dari Telkomsel. Mohon perhatian. Hapunten kasadaya pengunjung, parantos kapendak hiji budak alit namina Gogon Jaya Diranjang. Yuswana kirang langkung 5 tahunan, ciri-cirina nganggo acuh warna beureum gambar SpongeBob, lancingan pondok sabelah, soca bolotot pangamung urengi, sareng rambutna galing sabelah. Manawi ka para pengunjung anu rumaos ka Icalan Putra anu ciri-cirina nembe disebatkeun, mangga candak wae di meja panitia. Perhatosan, 5 menit teu dicandak, ieu budak janten milik panitia. Dari Telkomsel. Pasihan Pak, sing hawatos, abdi teh teu acan neda Pak. Pasihan. Persaben persaben eueuh duit receh eh. Bapak bade manisian sabaraha, keun ku abdi diangsulan Bapak teu gaduh uang receh mah. Dari Telkomsel. Telkomsel. Eh, abdi abdi a rek naraon maneh di dieu? Abdi mah bade milarian jalmi anu ngomongkeun kuring a. Naon gitu? Terus amun geus apa saha jalmana nu ngomongkeun di dinya teh? Rek di rek di kumaha eta teh jelemana? Ah, aya dua kemungkinan a, rek damai hayu, rek taeun ge hayu. Naon sia? Taeun teh eta teh naon? Nya a, taeun teh damai deui. Dari Telkomsel. Naha, Kang, balanja kalapa kan Kang Dana aya tangkalna 8. Ah, nyajang bawaan ka bapak. Bapak saya hayang martabak kalapa. Mang Dadang balanja lalap. Mana samarana? Ah, aya tah laja, salam. Nah, laja salam. Mang Dadang tara masaknya. Tah bawa kalapa jang lalap mah. Nyalah, ajaran dahar lalap, aya kalapaan. Mangga, Kang. Mangga. Dari Telkomsel. Neng, dupi rorompok Neng teh tebih teh ti dieu? Ah, henteu, Kang. Atuh upami kitu mah, Akang tiasa atuh iraha-iraha ameng ka rorompok. Mangga wae, Kang, diantos pisan nya. Ngangge angkutan umum naonnya ti dieu nya? Ah, ti dieu mah gampil. Nganggo angkot nomor 18. Nya ongkosna mah mung 1.000 rupiah. Tos kitu, naik we ojek. Nya kana 5 jaman lah. Ras naik rakit kirang langkung 1,5 jam, Kang. Panghilap, Kang, nyandak obor sarang sendal tilu rampasan mah. Tah, tos turun tina rakit, akang mapah wae ngalangkungan 2 gunung deui. Nya kirang langkung 2 dintenan lah, Kang. Eta oge upami nonstop teu istirahat. Dari Telkomsel. Neng, pokona mah lamun Neng teu narima cinta Akang, Akang mah rek nekat we, Neng. Aduh, ulah baluas kitu atuh Akang. Memang Akang rek ngalakukeun naon? Yeuh, Neng, lamun Neng nolak cinta Akang, Akang rek nekat ngajeleng tina gawir. Sedangkan lamun Neng narima cinta Akang, Akang mah moal asa-asa ngagantung diri, Neng. Ah, eta mah teu langkung Akang. Akang mah maot, abi mah tiasa mileran anu sanes. Dari Telkomsel. Selamat pagi, Bapak. Selamat pagi, Pak. SIM sama STNK-nya, surat-suratnya? Ya, ada. Sebentar. Ini, Pak. Ya, Bapak saya tilang ya. Kenapa? Karena Bapak telah melanggar rambu-rambu jalan, Pak. Ya. Ditilang saja ya, Pak. Ini surat tilangnya, Pak. Tapi kemarin aku belok di sini nggak apa-apa, Pak. Oh, gitu. Iya. Ya udah, sekalian surat tilangnya 2 ya, Pak ya. Duh, aing mah euy hanas jujur, nyaho kitu mah aing moal jujur. Dari Telkomsel. Mun kuring maot, omat dina tutunggul makam teh kudu digambaran panon. Sabab kuring mah dokter spesialis panon. Sarua urang oge mun maot teh tunggulana ku gambar jantung. Apanan kuring teh dokter spesialis jantung. Ari kuring mah bingung. Nah, kunaon kitu? Dina tutunggulan makam kuring mah. Tong digambaran ah ngewa. Nah, kunaon kitu? Ah, era. Heuh, kunaon? Da abdi mah dokter spesialis kelamin. Dari Telkomsel. Nyi, ku akang dibere duit 10.000 nya keur balanja. Yeuh, kadeknya mun bisa mah sing cukup 2 mingguan. Hadena mah cukup keur sabulaneun. Tong boros sabulaneun, Kang. Sataunan ge bakal cukup duit sakieu mah. Nya leuwih hade atuh mun kitu mah lah. Akang muji pisan boga pamajikan siga nyai teh lah. Bisa ngatur kana duit. Tapi nyi, ngomong-ngomong rek dibelikeun naon kitu duit ti akang teh? Ah, nya Kang, Neng mah pinter. Ieu acis ti akang 10.000 kiat sataunan. Kok Neng bade dipangmesterkeun kalender? Dari Telkomsel. Kang, ieu abi bade motokopi KTP nya, punten. Oh, payuna we hungkul, tukang nama tak kedah, Kang. Mangga, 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 mangga. Kayak sekedapnya. Oh, tah ieu entos. Kieu fotokopianana mangga. Oh, punten Kang, dupi aslina mananya? Aslina abi, abi mah asli ti Cirebon. Dari Telkomsel. Sahabat Rama, saatnya Cangegar. Kira-kira lamun saderek katarima gawe di dieu, hayang gaji sabaraha tah? Nya kirang langkung 10 juta plus tunjangan kesehatan, transportasi jeung uang makan. 10 juta. Baiklah, kajen anjeun lulusan SMP jeung gawe jadi office boy, anjeun menang fasilitas lembur sabulan 8 poe, mobil dinas jeung uang belanja 5 juta sabulan. Ah, piraku Bu? Abi mah teu percanten. Ibu teh heureuy nya. Memang saha nu ngamimitian ngajak heureuy ti heula atuh jeung hayang gaji 10 juta. Dari Telkomsel. Jack, Jack. Heuy. Lain euy pamarentah hayangna naon nya? Teuing atuh Nil. Geus puguh rakyat teh susah kabina-bina. BBM ditaekeun geura. Puguh we efekna tingali geura busung lapar di mana-mana, nempi ka hayang udud ge hese pisan. Meungeus meungeus tong make malapah gedang sagala. Hayang ngudud mah ngomong we make mawa-mawa pamarentah jeung BBM sagala. Heueuh atuh, cik, aya sabatang mah atuh. Yeuh. Korekna atuh sekalian. Maneh mau ngapoe ngan modal kenyot we jeung paru-paru. Rek iraha meulina, hayang udud we mamawa pamarentah geura jeung BBM. Ah, lieur. Dari Telkomsel. Carita jagong jambu monyet jeung kuda. Ih, meni eueuh ka era maneh mah jambu monyet. Nah, kunaon kitu jagong? Eta coba siki hiji oge meni ditembong-tembong sombong pisan jambu monyet mah. Daripada maneh awak di bulan sababaraha lapis, ari bulu kemana-mana. Heeh, ngerakeun. Daripada maneh kuda. Nah, kunaon kitu jagong? Suku kabeh di sapatuan, ari awak bulu cunan. Dari Telkomsel. Benang sia bangsa teh paingan kalapa aing teh leungit bae da ku sia bajing lungcat sia. Bapak da abi mah bade sanes-sanes sanes bade maling, Pak. Pak Haji sanes bade maling kalapa abdi mah. Ah, sia sok loba alasan apan sidik katingali ku urang maneh teh keur naek. Nya abdi mah naek teh sanes da sanes bade maling kalapa, Bapak. Ari geus rek naon atuh sia betataikan kana tangga kalapa batur. Aduh, punten Pak Haji, punten pisan. Da abdi mah bade eta Pak Haji, bade milari jalan ka langit. Dari Telkomsel. Mas maaf, kalau jalan Marta di mana dinata ya? Oh, kalau mau ke jalan Marta di mana? Naik angkot jurusan Bineng aja nong. Dari Telkomsel. Pasihan Pak, abdi jami lolong, teu tiasa ningali, cacan tuang Pak, pasihan artosna Pak, didoakeun ku abdi sing beunghar. Ya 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 ya, duitna ya ya ya. Ya. Aduh, Pak, ieu mah artos teh palsu Pak. Nah, make jeung apal, make jeung palsu sagala ieu duit. Apanan maneh teh lolong? Meletet sakedik Bapak, abdi bener. Dari Telkomsel. Ki, nah kehampangan teh beri jeung berat-berat brot sagala. Nah, ari ujang, hujan oge apanan sok dibarengan ku dordar gelap. Dari Telkomsel. Lamun aya nu beres dahar, terus ngaberesan piring ngabaris rapi, eta mah pasti orang Rusia. Tah, lamun anu geus dahar nya, terus meresan piring ngajejer ka luhur. Sendok jeung garpuhna disilang-silangkeun, asbak beresih. Tah eta mah pasti urang Jerman. Mun perabotan di meja makan seperti piring, sendok, asbak nepi ka wadah tisu acak-acakan sanggeus beres dahar, eta mah pasti urang Amerika. Tah, amun perabotan seperti piring, sendok, asbak jeung wadah tisuna arareuweuh sanggeus beres dahar, eta mah pasti ku urang Indonesia. Dari Telkomsel. Jack, euy, coba mun si Cecep aya di dieu euy. Urang duaan pasti moal hese teuing mindahkeun ieu lemari. Ceuk saha si Cecep teu nulungan? Apan manehna ge keur mantuan urang. Mantuan naon ari maneh, Jack? Memangna manehna teh di mana kitu ayeuna? Apanan di jero ieu lomari nahan gantungan baju bisi maruragan. Dari Telkomsel. Woi, ngetem teh lila teuing atuh pir. Bapak pada angkat ka mana? Nya teh nyaho kitu kuring teh rek ka Bogor. Har ari bapak pan ieu teh nembe pisan ti Bogor, malihan ayeuna tos di garasi. Oh, garasi? Dari Telkomsel. Jack, euy, eta mah euy kamari basa moro di leuweung sancang. Kuring diudag bagong. Geus gede. Waduh. Allah sihungna pararajang. Eta bagong udag kuring. Kuring lompat lah, seter kebek. Heeh. Ngebretek tuh urang teh lompat. Nah, terus? Nah, geus rada jauh eta bagong teh nambru, tisoledat ku cai. Bener euy, maneh mah jagoan. Mun kuring mah geus ngihan maneh. Diudag-udag bagong pikasieuneun kitu mah. Eh, justru eta bagong teh bisa tisoledat oge apana nincak ciki dewek. Dari Telkomsel. Terus, terus, Pak, ya, terus, terus. Terus. Ya, sedikit terus, Pak. Pak, terus. Nah, di bapak di kita mundur teh kalau melong terus. Eh, ari markiran teh kudu cocorokan kitu atuh. Ni mundur-mundur we. Da lamun mobil kuring nabrakan teh mah pasti eureun, geus teu kudu mundur-munduran. Dari Telkomsel. Sahabat Rama, saatnya cangegan. Mangga wae Bapak upami bade naik mangga mung kedah mayar 500.000 Bapak. Upami Bapak protes, Bapak mayar 500.000 deui ka abi. Upami Bapak nyeros di kapal, Bapak didenda 1 juta ku abi. Kumaha bade Bapak? Mangga atuh ari kitu mah. Ayo Jang, urang naik Jang. Tah Pak, ayeuna mah tos dihandap. Teu nanaon bade nyares oge Bapak mangga. Ari Bapak bade nyares naon Bapak? Muhun, kita tadi oge bade nyarios ngan sieun didenda abi teh. Bade nyarios naon atuh ari Bapak? Eta bade nyarioskeun pun anak ragrag. Dari Telkomsel. Anak-anak, Iya, Bu. Dengekeun ku maraneh kabeh. Ibu bener-bener teu ngarti. Naha maraneh teh barodo-barodo teuing. Ulangan panggedena ngan peunteun tilu. Anu ngarasa bodoh nangtung. Sakali deui cek ibu anu ngarasa bodoh nangtung. Tah kitu Udin alus. Tah tadi ibu nitah nangtung eueuh nu nangtung. Tapi buruk nanya, kunaon kamu bet nangtung? Ibu, abi mah karunya we ka ibu. Abi mah ngan saukur ngiringan maturan ibu we nangtung. Maksud mana ibu bodoh Udin? Dari Telkomsel. Duh Gusti, upami anjeunna jodoh kuring, caketkeun Gusti. Namun upami sanes jodoh abdi, sing dijodohkeun. Upami anjeunna henteu ngajodoh sareng abdi, nyajantenkeun abdi sareng anjeunna jodoh atuh Gusti. Upami anjeunna sanes jodoh abdi mah, tong dugi anjeunna kenging jodoh nu sanes iwa abdi. Duh Gusti, lamun teu anjeunna teu tiasa dijodohkeun sareng abdi, tong dugikeun anjeunna kenging jodoh nu sanes Gusti. Keun we anjeunna jodoh sareng abdi. Duh Gusti, upami anjeunna jodoh sareng nu sanes, pisahkeun sareng teras jodohkeun sareng abdi. Saupamina anjeunna tetep jodoh ka nu sanes, wios nu sanes penak sareng jodoh nu sanes deui Gusti. Sareng teras jodohkeun deui we anjeunna sareng abdi Gusti. Amin. Dari Telkomsel. Udin, kunaon maneh ngajanteng di hareupeun imah sorangan? Pan tadi memeh emak indit ke pasar, maneh teh jeung si bapak. Ayeuna si bapak ka mana, Din? Itu nuju di pengker, Mak. Keur naon? Nuju ngaduka leci. Astagfirullah. Nah, bapak si laing teh teu era ku umur kitu. Kolot-kolot ngaduka leci. Bener-bener teu uyahan. Ngaduka lecina jeung saha kitu, Din? Sareng aki, Mak, tuh di pengker. Dari Telkomsel. Kumaha maneh bisa paeh? Urang teh paeh katiisan. Kumaha bisa katiisan kitu euy? Sebenarna uing teh dikunci dina jero kulkas. Mimiti mah ngan baal. Terus lila-lila awak uing teh teu bisa diusikeun. Terus dunya teh jadi poek. Tapi urang ngarasa syukur paeh ge teu pati nyeri. Ih, karunya pisan manehnya. Mun maneh kumaha paehna? Uing mah kaserang jantung euy, stroke tea. Nah kumaha kitu caritana? Sabenerna uing mergo pamajikan uing keur salingkuh. Hiji poe uing balik rada gancang. Terus ningali aya sepatu jeung celana batur. Uing apa pamajikan uing keur salingkuh? Uing teang ka kamar ngan aya pamajikan sorangan. Teang ka kamar mandi eueuh sasaha. Kaloteng eueuh sasaha. Di gudang oge kosong, di kolong kasur kosong oge. Tungtungna uing teh kacapean, terus teh kaserang jantung uing teh. Nyeri pisan euy, nya paeh we uing teh. Aduh, nah ari maneh bloon-bloon teuing. Kunaon kitu? Kunaon teu neangan ke jero kulkas? Mun maneh neangan ke jero kulkas, urang duaan masih bisa hirup ayeuna. Bloon, bloon maneh mah. Dari Telkomsel. Jack, Jack, Jack. Naon, naon, Nil? Ka dieu geura, Jack. Aya naon, aya naon? Bayangkeun nya, dewek mah gara-gara dihudangkeun ku pamajikan isuk-isuk. Eh, pamajikan teh langsung minta pisah. Ah, banyak. Bener minta pisah. Isuk-isuk teh urang teh dihudangkeun ku pamajikan nya. Terus pamajikan teh ngadat. Emang maneh keur sare di mana kitu? Di kamar si Karsi, pembantu dewek. Dari Telkomsel. Din, ka dieu, Din. Naon Juhro? Maneh bisa teu nyieun kalimah make kecap paralun? Paralun? Oh bisa tuh. Ah, nu bener. Bener? Cing sok urang hayang nyaho. Kieu nya, naon paralun nya? Paralun. Ayeuna sadayana ledang di kota Bandung dikocorkeunana teh nganggo paralun. Lain atuh Din, eta mah paralon. Dari Telkomsel. Percuma anjeun mah ngendog teh meuni laleutik. Puyuh. Naon atuh? Tah contohan atuh kuring ngendog mah kudu badag kieu ye. Naha dina segi ekonomi mah kuring teh leuwih punjul. Endog kuring mah bisa dijual 1000. Ari endog anjeun mah puyuh ngan saukur 100 perak. Jadi sabaraha bedana jeung harga endog kuring jeung endog anjeun teh? Nya 800 perak atuh. Tah kuring mah panghaream-hareamna migawe pagawean picalakaeun. Ari maksud anjeun? Nya, sabenerna mah kuring ge bisa ngendog anu segede-gede endog anjeun. Ngan kuring mah haroream. Naha bet haroream? Nya hoream atuh. Kira ge ngudag duit 800 perak. Ari heug kudu jebol bujur mah embung. Dari Telkomsel. Iya, iya. Ya coba geura dina koran. Aya berita aheng aki. Nah aya naon atuh incu ici. Iya ki tingali. Aya jalma rak-rak di tingkat 3 tapi salamet ki. Bener-bener jagoan ya ki. Ah, eta mah teh sabaraha, Ci. Aki mah nya tah zaman keur ngora pernah rag-rag tina tingkat 7. Wah, aki hebat pisan. Teu naon ki? Henteu, ngan cingir leungeun anu katuhu aki tah misalnya hungkul. Ah, terus anu lainna kumaha ki? Parotong remuk. Dari Telkomsel. Wawalak sia. Teu neuleuh aing di tukang. Make eureun ngadadak sagala. Bisa teh sia nyupiran mobil teh. Tuh tingali mobil urang jadi rusak gara-gara didinya ngarem ngadadak. Ye, keheulaanan, Pak. Bapak nu geus nabrak di tukang. Terus ayeuna nah bet make adat-adatan sagala, Pak. Pantes aing ngambek atuh ka didinya. Sabab maneh teh geus eureun ngadadak nyaho. Kuring mah teu salah, Pak. Yeuh, dengekeun. Kuring mah geus nepi ka garasi kuring, naha bapak bet nuturkeun abi ha? Sugan teh lain garasi. Dari Telkomsel. Sahabat Rama, saatnya cangehan. Punten, Pak. Mangga, mangga. Dupi anu dimaksad flu burung teh naon, Pak? Saya pisan tah patarosan teh. Apan ayeuna teh nuju rame nya, Pak, perkara flu burung teh? Leres tah. Anu dimaksud flu burung teh nya upami bapak sareng sadayana di dieu kagungan manuk atawa tanda-tanda sok bersin wae, terus awakna ngahodhot jeung siga nu katirisan sarta liang irungna kaluar cai, tah anu kitu teh disebat flu burung. Dupi ngalandonganna kunaon, Pak? Oh, eta mah gampil pisan atuh. Pasihan we aspirin, dijamin eta manuk bakal damang tina fluna. Oh, gitu, Pak. Ari anu dimaksud sapi gila naon, Pak? Cobi abdi pasihan penjelasan anu eces, Pak. Mangga, mangga, mangga. Panyakit sapi gila teh aya ciri-cirina. Tingali we, upami aya sapi anu leumpang di jalan raya, dina kaayaan caludih teu puguh nu dijugjug. Tah terus eta sapi teh surengan serenge jeung ngomong sorangan. Tah eta teh bisa nyerikeun yen eta teh katerap panyakit sapi gila. Dari Telkomsel. Pelayan, kumaha ieu teh? Maknya dina sop aya laleur paeh? Mending atuh Pak dina sop mah laleur hungkul. Komo dina roti mah aya cucunguk. Dari Telkomsel. Jek jek jek. Naon nih aya naon? Ari maneh geus ngajaran nempo pamajikan Stevie Wonder can? Acan? Naon gitu? Heuh sarua we atuh. Sarua kumaha maksudna? Nya sarua we jeung Stevie Wonder. Apana Stevie Wonder ge can pernah ningali pamajikanana. Dari Telkomsel. Nil, naon? Adieu, maneh pernah ngadenge dongeng Stevie Wonder hayang dawegan teh di Hawaii? Acan, nah kumaha eta dongengna tah? Heueuh cenah Stevie Wonder teh hayang nginum cai dawegan. Terus nitah gaedna naek kana tangkal kalapa. Ari geus kitu? Eta mah barang ngadenge aya nu ngagebut heuh. Stevie Wonder teh langsung nyarita, "Geus cenah hiji ge cukup." Naon anehna eta dongeng teh? Aneh nama palebah nu ngagebut eta. Apa nu ngagebut eta teh lain kalapa, tapi gaedna ti soledat terus ti beubeut. Dari Telkomsel. Aduh, hapunten pisan. Ieu mah pasti kesalahan sim kuring. Tenang Neng, kuring nu salah, sanes Neng nu salah mah. Kuring ngahaja ngantosan Neng nabrak mobil abdi. Hah? Terus naon maksudna? Iya Neng, supados tiasa kenalan sareng Neng. Dari Telkomsel. Oke, anjeun nyaho naon sato musuhna beurit? Ucing. Oke. Sabaraha hiji tah panon ucing teh? Nya aya dua atuh dok. Alus, ari ceulina sabaraha tah? Sarua dua. Tah tah ari sukuna sabaraha hiji coba? Aya opat. Aha. Ucing teh buntutan teu? Nya buntutan atuh dok. Ari dokter seumur hidup can pernah ningali ucing. Nah ka aing teh menikah bina-bina teuing. Jauh-jauh asup ke rumah sakit jiwa ngadu ditanya ucing. Dokter. Dari Telkomsel. Mangi sabaraha jeruk sakilona mang? Mirah neng mung 5.000. Naon 5.000? Geus we 8.000 lah. Ah alim neng sok we atuh lah kieu we 4.000 atuh. Ah mun 10.000 mah daek mang. Aduh sok we atuh lah 2.000 tah dibikeun ku mang tah. Teu geus kieu we mang. Pasna 15.000 we nya. Kajian gelut ah aing mah daripada sakitu mah. Geus atuh tah 1.500. Dari Telkomsel. Saderek sadayana di handap ieu tip supados handphonena awet. Kahiji, kade ulah muka casing HP kubor atau kulinggis. Dua, upami nuju mencet keypad ulah kade cobi-cobi mencetna nganggo palu. Katilu, tong sekali-kali ngagentos betul HP ku aki atanapi strum listrik langsung ti PLN. Bisi nyetrum. Kaopat, upami nuju charger HP tong lami-lami teuing. Misalna, ngacharger 2 tahun. Kalima, kade upami nuju nelpon tong wani-wani bari murageun maneh tina gawe. Kagenep, upami nuju kesel tong cobi-cobi meprek HP ku batu. Anu katujuh, tong ngagentos kartu dina lebet HP ku kartu tanda penduduk. Insya Allah moal. Tips eta insya Allah HP saderek awet. Dari Telkomsel. Jack, Jack. Naon Nil? Aduh. Apa teu bedana Leonardo DiCaprio jeung Rhoma Irama? Teu apal euy. Sok heula jawab heula saeutik atuh. Kela kela kela. Sarua aya godegan. Lain ah. Sarua artis. Taluk? Can. Kalah hiji deui berarti sarua jelema. Ah, lain kan bedana ya ge. Geus lah nya jawab kurang heuh. Lah bae lah. Ari Leonardo DiCaprio mah Titanic teh. Ari Rhoma Irama mah Titasik. Dari Telkomsel. Bapak tos sabaraha tahun Bapak janten tiasa icalan kieu Pak? Oh, aya walasan tahun. Ari artos ladang icalan ieu sok dikempalkeun di mana Pak? Alhamdulillah ari dikempal-kempal mah artos alit ge tiasa janten ageng. Nya tos aya we nu tiasa dipeserkeun ka lembur, meser sawah, meser balong. Aya we ieu motor si Kukut hiji. Oh, kitu sae atuh Pak nya. Muhun. Sabaraha urang Bapak kagungan putra? Aya tilu. Di mana ayeuna? Alhamdulillah tilu anana oge di Paguron Luhur, anu cikal di ITB, anu panengah di Unpad, ari nu bungsu mah di UPI. Eta teh karulia, Pak? Ah, sanes, sanes karulia. Sami we sareng bapak. Icalan. Di kampus. Dari Telkomsel. Sahabat Rama, saatnya cangehan. Bener-bener euy maneh mah wanian. Wanian kumaha maksudna? Heeh. Tadi jam 3 peuting kuring ningali maneh keur hulang jentul di tepas imah. Sia mun dewek wanian mah dewek pasti geus ngetrok panto imah. Mento pamajikan kuring pikeun mukakeun panto. Dari Telkomsel. Sok ayeuna mah ngarumpul sadayana. Atos ngempel Pak, ieu sadaya pala putra Bapak tos ngempel di dieu nya. Bapak mah ngan hayang wasiatan anu manungtung. Sok atuh sok Bapak ayeuna wakcakeun cing jentre. Ayeuna ku abdi didangukeun cara sapala putra Pak. Sok Bapak bade wasiat naon? Muhun kieu perkara imah nu dianta baru jang. Bumi nu dianta baru. Ari kitu naon Pak? Kade ulah dijual. Tong diical. Nah tong diical Pak. Nya heueuh tong dijual. Apanan eta imah teh anu batur. Urang mah ngan sakadar ngontrak. Dari Telkomsel. Udin. Mohon mak. Iya kasep bagernya pangmeserkeun mama sangu di warung Tegalnya kasepnya. Mohon antosannya mak. 2 jam kemudian. Assalamualaikum. Iya sareng Udin. Sareng saha ieu? Udin, ari maneh di mana? Meuli sangu lila-lila teuing. Ulinnya. Henteu Bu, sumpah abi mah ameng teu ameng ka mamana. Abi teh nuju di jalan Bu. Meser sangu ka warung Tegal. Ieu ge nembe dugi di Cirebon, naik bus, paling enjing Bu. Uihna ka bumi nyedak sanguna mah. Dari Telkomsel. Anjeun mah kaasup makhluk anu gede untung orai. Emang kumaha gitu Sebra? Nya sok we ayeuna mah tingalinya dina nyang hareupan lebaran. Apan geus sidik, geus bisa ganti baju. Ninggang dikuring, geus aya 5 taunna cicing di ieu kebon binatang. Angger we unggal-unggal lebaran teh make baju bodas salur hideung. Eta keneh, eta keneh. Dari Telkomsel. Anak-anak. Iya Bu Guru. Ibu bade nerangkeun bahayana minuman keras keur awak urang. Tah tingalinya dina cai mah cacing bisa hirup. Tapi cik tingali ayeuna. Ku ibu cacingna pindahkeun ye kanu minuman keras. Tuh tingali cacingna paeh kan? Muhun Bu Guru. Tah lamun kitu cobi Udin. Jieun kesimpulan tinu praktek bieu kumaha sayang? Ah, eta mah kieu Bu. Jadi anu sok nginum minuman keras teh bakal bebas tina cacingan Bu. Dari Telkomsel. Ici, pika sebeleun ah maneh mah. Nah, mana datang-datang ujuk ngomong-ngomong sebeleun. Oh, ari didinya nginjemkeun film ka Udin ningan gambarna eueuh nanaonan. Nah, emang kemarin nginjem CD naon anu judulna naon kitu Din? Oh, kela. Tuh ayo judulna tah bacaanna teh CD cleaner. Dari Telkomsel. Jura, Jura. Hei, kadieu gara. Naon? Mana apa teu panjangna ITB? Nyaho atuh urang mah. Naon eta? Institut Teknologi Bandung. Heeh, bisaan euy. Urang rek nanya ka maneh Din. Nanya naon? Maneh nyaho teh singkatan BMW naon? Apa urang BMW mah? Naon cing? Institut Teknologi Bandung. Dari Telkomsel. Udin? Naon mak? Ku naon ari maneh? Ari kipas diantepkeun, ari sirah gudak gideg. Tong salah mak, ieu mah. Apanan kipas teh mah? Jadi kapaksa sirah nu Udin anu digideg-gideg. Nangan angin serangan, bisi gancang rusak mah rebar kipasna. Dari Telkomsel. Sahabat Rama, saatnya cangehan. Pokona mah mama hayang kuliah deui. Piraku babaturan arisan mama sarjana kabeh. Ari mama teu kuliah, kan isin atuh pa. Nya sok we ari rek kuliah mah da teu masalah ari biaya mah. Aduh, nuhun pisan atuh pa. Enjing abi bade daftar kuliah ka Unpad nya pa nya. Kela kela Bu, sabenerna aya sih masalahna ngan hiji. Ah, Ari masalah hiji mah bae we atuh. Da babari atuh Bapak eta mah. Nya babari sih babari, tapi nya syukur we atuh ari babari mah. Emang masalahna naon kitu Bapak? Masalah nama Ibu, ari Ibu teh kan lulusan SD, bisa henteu kuliah gitu. Dari Telkomsel. Berit berit, mana nyaho teu berit? Urang mah amun manggih jeung perangkat beritnya perangkat tanu ngaranna teh sentek ta. Urang mah sok dijieun ulin da diajeleng-ajelengan. Jagoan urang mah. Komo urang, urang mah mun aya racun beurit sok dijieun makan malam jeung sarapan pagi teu karacunan urang mah. Mana rek ka mana? Ke heula atuh. Kan maneh can ngobrol, jago maneh teh naon? Sorry, saya mah rek kencan jeung Uci. Dari Telkomsel. Koneng. Iya, Pak. Kunaon maneh teu meresan ruangan Bu Devi? Meuni pabalatak kitu. Ini Pak, tadi teh abdi di pewarang heula mata kopi ku Pak Prima. Ah, pokokna mah tong loba alasan. Ayeuna maneh dipanggil Bu Devi. Alim ah, Pak. Nah, kunaon kitu? Nami abdi mah Dani, sanes Bu Devi, Bapak. Dari Telkomsel. Kumaha carana ye ngabedakeun duit 50.000 nu palsu jeung nu asli? Gampang atuh eta mah, diraba, dilihat, diterawang. Salah, eta mah nu resmi. Nah, terus kumaha atuh carana? Carana gampang. Kahiji, eta duit dilipet jadi opat bagian anu simetris. Nu kadua, takol eta duit ku palu. Anu katilu, buka deui lipetanana duit teh. Tah, lamun candina parotong jeung kopeahna I Gusti Ngurah Raina murag, berarti eta duit palsu. Dari Telkomsel. Bapak, bapak, udah hayang kelenci, Pak. Oh, hayang kelenci? Kela atuh, Cik, kurang pangmelikeun ku bapak nu alusnya. Cik. Cik, Udin, hayang nu mana? Nu hejo, nu koneng atau nu belang? Tuh, sadayana ge buluna sarae. Ah, nu mana we da orai abi mah teu ningali warnana. Nu penting mah wareg. Dari Telkomsel. Halo, dengan petugas pemadam kebakaran di sini, ada yang bisa saya bantu? Halo Pak, mau melaporkan kebakaran Pak. Aduh, di mana Pak ya? Sok sebutkan alamatnya Pak, enggal Pak, enggal Pak. Alamatnya di Jalan Solo nomor 200 Pak. Oh, Jalan Solonya nomor 200. Kela, eta mah kantor pemadam kebakaran di dieu atuh eta mah. Mohon kantor Bapak nu kahuruan teh. Oh, kahuruannya. Kayak terus sekarang. Dari Telkomsel. Nah, ari maneh Jang, budak teh baong-baong teuing. Hayang naon atuh? Hayang motor ke si pangmeulikeun apanan? Hayang komputer tuh ngajugrug aya. Mobil kitu deui. Hayang naon deui atuh maneh teh? Sakola ngadon teu bener, rek jadi naon hirup teh? Pak, abi mah teu mentana naon, ngan abi mah kesel hungkul. Kesel kuna naon atuh ari maneh teh? Kesel ku warisan, Pak. Nah, ari maneh, bapak hirup keneh geus ngomong-ngomong warisan. Dek ngadoakeun bapak paeh ya teh supaya menang warisan. Sanes Bapak, sanes warisan harta Bapak. Ampun paralun upami abi delek ka bapak mah. Jadi warisan naon atuh? Nya eta Pak, abi teh keur kesel diwariskeun beungeut goreng. Khawatirnya Pak abi nya. Dari Telkomsel. Dok, saya teh lamun sare sok ngalindur, sok kelempang bari sare. Tah, ieu kajadian teh geus 2 bulan, hampir tiap poe, Dok. Kumaha carana nya, Doknya? Ah, gampang. Kieu we ye, teu kudu make obat. Bapak cukup mawa ieu kotak, terus awurkeun eusina. Saacan bapak kulem nya. Oh, gitu, Dok. Kira-kira manjur teh ieu teh obat teh? Dijamin manjur, Pak. Insya Allah Bapak moal sekali-kali deui lempang bari sare. Nah, naon kitu jerona ieu teh, Dok? Aku payung. Dari Telkomsel. Bade angkat ke mana, Kang? Kang, sumuhun. Nah, Akang terang abdi bade ka Jakarta ningan. Oh, Akang sami deui nya bade ka Surabaya. Muhun, Kang. Da abdi mah anak kadua ti nu 5 bersaudara. Oh gitu, gening damel teh di perusahaan Merpati. Saya atuh kitu mah nya. Muhun atuh kantenan. Da saur pun bapak oge, abdi mah sok ngala buah batur. Jadi we sok dicarekan ku tetangga gitu. Oh, gitu. Upami teu lepat mah kamari Persib mah kengeng 2-0 eta teh. Panas 3-1. Kela Kang, nah kunaon eta jelema gigireun urang bet seserian nya. Siga nu budeg geus puguh urang mah keur ngarobrol nya. Ah, karunya nya maneh nu teu bisa ngadengekeun urang ngobrol, padahal urang mah kan puguh keur ngobrol. Mangga we Kang, ti payun Kang. Dari Telkomsel. Woi, turun, turun. Tong naik tiang listrik bisa labuh. Alim dok ah, alim mau turun abdi mah ngeunaheun di dieu mah. Ayo turun, turun, turun. Mun teu turun, sok disuntik geura. Ayo turun. Mau apa? Komo bade disuntik mah alim. Da abdi mah teu gelo, Pak, sumpah teu gelo abdi mah waras. Nya sok atuh turun. Tah, amun alim turun, kapaksa ku saya ieu tiang listrik rek diragaji, dipotongna make silet. Ayo turun. Nya atuh Pak, abdi turunnya, tapi tong disuntik nya Pak nya. Dari Telkomsel. Yo, saya orang Amerika rek ngadu jajaten jeung orang Jepang jeung maneh orang Indonesia nya. Sok atuh buktikeun. Tah, tingali ieu nya, ieu duit koin ku urang rek dialungkeun, terus ku urang rek ditembak ti luhur keneh nya, tingalikeun nya. Tuh, tingali koinna bolong kan di tengah-tengah. Jagoannya urang mah nya. Ah, gampang atuh ari kitu mah. Ye, kuring orang Jepang tingalikeun. Kuring mah rek make samurai. Yat yat cia. Tuh, tingali. Wah, bener eta tatangkalan sakitu gedena ngan saukur 3 kali sabetan. Bisa runtuh jagoan maneh orang Jepang euy. Cik, maneh orang Indonesia. Cik, gampang atuh tingalinya. Nah, tuh aya laleur heuh. Nya, tingali ye. Nya, terus rek dikumahakeun eta laleur? Ah, tingalikeun we. Kuring ngan saukur boga bedog si Cepot. Tingali ye. Ya. Gening laleurna hirup keneh. Ah, tuh bisaeun orang Indonesia mah. Parisa heula atuh pake mikroskop. Yuk. Cik, urang tingali. Wah, bener euy. Jago. Jago kumaha? Nya tingali. Ngan saukur 2 sebetan eta laleur geus disunatan ku urang Indonesia. Dari Telkomsel. Emen, emen, emen. Naon euy? Naon bedana sato jeung Siti? Bedana nya eta lah pasti geus apa jawabanana. Ah, buru tuh jawab. Tah, sebenarnya mah nya jawabanna teh loba. Ari Siti mah bisa nyieun soto, ari soto mah teu bisa nyieun Siti. Nu kadua naon? Tah, ari nu kadua mah ari soto mah mihna bodas. Ari Siti? Ari Siti mah mihna hideung. Dari Telkomsel. Aduh, aya nu katabrak euy. Wah, bahan berita bagus ya. Kumaha carana euy abus ka eta karumunan eta jelema teh? Kela kela kela. Kuring kan wartawan, kudu bisa boga akal. Kumaha nya? Ah, gampang atuh. Ngakukeun we bapana, pasti nyaringkir tah jelema nu keur ngumpul teh. Oh, heueuh nya euy. Bisaan maneh. Cik urang cobaan. Aduh punten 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 Bapak, Bapak Ibu punten punten punten. Abdi bapana nu katabrak ieu punten punten. Tuh kan benernya nyaringkir teh jelema. Beneran euy, maneh bisaan akalna euy. Pak, mohon mohon Kang. Bapak teh leres, bapana ieu nu katabrak? Leres leres Pak. Nah kumaha gitu siga nu reuwas? Puguh we Pak, da abdi mah reuwas, da nu katabrak teh anak monyet. Ari anjeun bapana mah syukur we aya nu ngurus jenazah monyet teh Pak. Mangga Pak. Dari Telkomsel. Emen, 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 ka dieu emen. Aya naon atuh maneh teh? Dieu geura. Oh, ulin boga tatarucingan da. Sok lah, orang bisa ngajawab. Oh, emping naon nu sok dipake ujian? Sok buru. Emping naon ya euy? Taluk? Ah, lieur ah. Taluk? Heeh, taluk lah. Ah, bodoh. Emping sia 2B. Sok ena hiji deui. Daun naon anu lucu sok aya di nu TV? Daun nata negara. Alah, terame ah. Daun no kasino Indro. Ah, beleguk ah. Dari Telkomsel. Udin. Naon emen? Cik, urang rek nanya, sato naon anu paling sehat-sehatna? Ah, apa tuh? Eta sato 4 sehat 5 sempurna. Salah tuh. Oh iya tuh, Satu-satu, aku sayang ibu. Eh, eta mah satu-satu atuh. Eh, maksa pisan. Satu naon atuh nya? Taluk ah, taluk. Eh, belalang kupu-kupu. Nah, siang makan nasi, kalau malam minum susu. Dari Telkomsel. Jang, lamun make calana nu ngepas, cek maneh nya ieu mah nya orat teu mun awewe? Nya orat atuh, sabab katingali citakan sukuna. Tah nu kitu teh sok ngundang. Nya bener lah. Tah ayeuna nu ngepas terus citak bentuk tubuhna tapi teu orat naon nya? Naon sok? Naon nya euy? Ah, da kabeh ge orat ah. Ah, aya nu teu orat sok jawab heula. Naon atuh lah? Heeh, sok anu ngepas tapi teu orat naon? Ah, lieur ah. Taluk? Teuing teu nyaho. Taluk? Heeh. Kaos kaki. Dari Telkomsel. Saatnya Cangegan. A, mugia masihan abdi nasehat pikeun abdi milari jodoh a. Ye, Jang Somad, hidup kedah ngalaksanakeun tiga eng. Naon wae eta teh? Tilu eng teh a? Eng nu kahiji, anjeun kedah ngusahakeun diri milari pipamajikaneun. Terus eng nu kadua nyaeta ngadoa. Tah, kapaksa ye. Hidup kedah ngalaksanakeun eng nu katilu. Naon a nu katilu teh a? Eng anu katilu teh hidup kedah ngaca. Eta meureun nu ngalantarkeun anjeun ditolak wae ku awewe teh. Obrolan tilu salaki bodoh. Kuring mah lieur euy ka pamajikan. Manya manehna meuli DVD player nu mahal padahal di imahna teh teu boga TV-TV acan euy. Komo pamajikan urang mah mangkukna nya manehna meuli tabung gas padahal di imah mah make kompor minyak teu make kompor gas. Ah, bodoh keneh pamajikan kuring atuh. Basa kamari rek tugas keluar kota, manehna ngasupkeun kondom kana kantongna, aya kana 10 nama. Rek teu lieur kumaha atuh, panan manehna teh awewe nya. Coba rek dipasang di mana kitu? Neng Dea. Ya, Pak. Wilujeng ulang tahun ya, Neng. Nuhun, Bapak. Dea teh anu teh sabaraha tahun, Neng? 13 tahun, Pak. Nah, gening tos 13 tahun deui. Apanan tahun kamari abdi 6 tahun. Ayeuna 7 tahun. Janten 13 tahun, Pak. Kumaha reaksi bapak upami putra bapak nuju bangor? Nya, ku abdi mah sok langsung we dikepret. Ambuing-ambuing atuh lepat bapak. Sayana mah bapak teh mamagahan anjeunna sanes dikepret. Justru itu masalahna. Setiap abdi mamagahan anjeunna, justru abdi nu sok dikepret ku manehna. Hah, Mama, ieu kereta si Ade nangis wae, Mama dah. Aing mah. Kumaha eta meni rewel pisan budak teh. Tong diheureyan wae atuh. Yeuh duit 1000 ieu, jang jajan. Yeuh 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 yeuh. Mama atuh udah nangis wae si Adena. Dijewer geura. Di mana si Adena? Kadiekeun? Tuh Mama di nu jero sumur. Mana euy? Wayak ieu geus bareng jeung monyet. Saha nu bareng jeung monyet? Kuring mah bareng jeung anak embe. Tingali atuh. Saha deui nu nanya ka maneh? Da kuring mah nanya sote ka anak embe. Dasar anak-anak zaman sekarang mah manja. Manja gimana kek? Masa sekolah cuma 1 kilometer minta dibeliin motor? Emang kenapa tuh kek? Kakek dulu sekolah tuh jaraknya 10 kilometer dari rumah. Dan itu teh berjalan kaki untuk mencapainya. Nah, lihat sekarang hasilnya, lihat. Hasilnya apa kek? Lumpuh. Kunaon ibu teh meni ceurik kitu? Kacopetan? Henteu, ibu mah nggak nyeri hate we eta ku penumpang nu dihareup. Cenah budak ibu teh meni urengih kitu, panon bolotot, pipi tembem, jeung kulitna meni hideung kitu. Benar-benar pisan ngahina eta mah. Lurus tunyung ari kitu mah, lawan we Bu, tuman. Juk ibu ka payun weh. Carekan tah jelema teh. Keun we anak monyet mah Bu, ku abdi urang jagi di dieu. Daniel. Naon atuh Jack? Ah, tatarucingan saeutik. Sok. Naon bedana apel jeung upil? Ari apel mah amis nya, ari upil mah asin. Salah. Ari apel mah beureum, ari upil mah geuleuh. Lain. Ari upil mah tah dinu irung didinya. Aya apel mah tuh di ditu dinu kulkas. Lain. Naon atuh taluk ah. Tadi dah reweskeun saeutik. Naon? Ari apel mah dina luhur meja, ari upil mah di handapeun meja. Kunaon maneh teh kamari teh asup sakola, Jang? Besuk pun adi ke rumah sakit, Pak. Nah kunaon kitu? Saurna mah kaberian ku artos kencring, Pak. Ari maneh, Din? Kunaon kamari teh sakola deui? Sami, Pak, abi oge besuk kamari. Besuk saha deui? Besuk itu pun bapak. Kan KLP nya Pak nya margi kaberian artos kantor saurna.